Kiai, saya mau bertanya, bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, sedangkan suaminya nganggur di rumah ngurus keluarga, ngais dan nyuapin? Iya, tolong itu pertanyaan, masya Allah. Halo, karena pada saat ini perempuan lebih mudah mencari kerja daripada laki-laki. Pertanyaan ini kan perlu penjabaran anu panjang. Lamun sekaligus ngajawabna iya baik, tapi kurang mendasar. Pada kenyataan anak kuari nu leuwih mudah kan awewe. Nah, eta kos kitu kan. Nah, ieu mah urang mun nyaritakeun hukum mah geus salah bae. Lamun dikapikikeun. Jadi lamun dikapikikeun masalah ja anu kudu neangan apakah makan lalaki, awewe mah ngurus rumah tangga. Ja kitu kapan ka dina kitabna ge. Tapi kuari dibalik. Lalakonna ya ieu nang menang Yahudi akibat negara demokrasi seperti eta. Lamun dibalikeun negara jadi negara Al-Qur'an ya moal. Selama negara demokrasi ya kieu bae, sebab walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Teridoeun tangkorak Yahudi jeung Nasrani. Sekian urang nuturkeun jana. Lamun urang langsung kita nuturkeun jana, saha nu daek perang siap. Saetik ulah ieu negara Al-Qur'an. Demokrasi. Ieu keur carita baheulana, tapi urang mah aman-aman bae mah keur carita. Paksa kunaon. Diloloh ka anu endek ngabalikeun negara saeutik bae demokrasina. Demokrasi terpimpin zaman Soeharto di Gus Dur dek dirobah saeutik doang, saeutik geus make kuda-kuda Gus Dur bagi kiai kiai nu hafal tina bahasa qaedahna kan katar. Oh, berarti dek kitu. Oh, lantaran di urang mah kurang paham kana qaedah. Ya, teu paham. Nu dijelaskeun qaedah usul fikih ku Gus Dur teh. Tak. Oh, berarti dek kadinya arahna. Ya pecat. Mal kebal sana. Mal kebal. Bener bae. Eta teh dek ngarobah struktur negara. Tah. Ieu kuari bohongan negara urang kos kieu. Perang mah urang siap. Tapi lain gitu kan Yahudi jeung Nasrani. Nah, kuari perpolitikan adalah teng dipaksakan urang dipaksa kuari selalu sehingga urang menyaritakeun negara Islam dah lah nanaonan sehingga kitu kan urang. Padahal urang maca Quran, urang maca kitab. Sehingga lamun urang nyaritakeun negara Islam, lah nanaonan geus bae demokrasi akibat urang dipaksa titah berdemokrasi. Haju salah henteu. Kumaha sih kiai ngomong? Itu aing teu ngarti. Hila asal dari tabesi asal paham hulanan ieu nya aing pajar propagator deh. Ibakan keur ngaji supaya jaho maksudna, supaya paham doang. Tah, geus. Kuari perekonomian teh urang teh dipaksa kudu milu ka ekonomi Nasrani, Yahudi terutama. Setik kuari selalu. Kuari apakah urang berekonomi secara Islam? Henteu. Naon bae kredit Yahudi supaya urang teh beuteung asup riba. Islam teh anti kana riba. Dikondisikan kunyala supaya asup riba. Kader kumaha ge. Lamun tita riba langsung bae moal bisa pengkondisian dana melalui perekonomian bank, kabeh melalui bank. Urang dipaksa tina nuturkeun nyana embung-embung ge. Urang nuturkeun beuteung urang kena riba. Seuri Yahudi. Islam udah mampu. Tah, kabeh kudu melalui bank, jual beli. Baheula mah urang ke meuli mobil langsung teh kudu mangkung bank bae. Beli gincu bank gua. Beli roti bank gua. Modalna ti bank. Transaksina bank ribawi. Urang dipaksa beuteung urang geus kena riba. Nu mantak salat teh akur bae Allah. Usolli Allah. Teh khusyuk. Eta akibatna. Usolli Allahu Akbar. Salah. Hei, saya takbir sholat si jadi adan. Puyeng naing. Iya negara. Nah, ini cerita pikir mah kos kieu. Ieu kan diceritakeun kenapa
Pak Kiai, saya mau bertanya bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri. Atuh kan jawabannya hese. Lamun Korea ya tidak boleh harus laki-laki. Sedangkan kuari kan nu bisa berdigawe kan awewe. Kok bisa kos gitu sih Kiai? Kan dikondisikan ku Yahudi melalui pemerintah orang masuk ke birokrasi. Iya lah. Kuari kieu contoh letik perumahan. Perumahan properti. Saat anu ngabangun Yahudi. Senapan eta aya Mang Haji anu Mang Haji duitna nang ti mana tiba. Yahudi tiba. Bang boga sa negara. Siga Jepang asup ka Indonesia nyana ngabangun tuh Sumarekon. Tuh Gading dan lain sebagainya. Apakah make duit nyana sorangan? Cadu Cina mah make duit nyana. Cadu mundur depan. Moal nana. Kudu make duit negara. Kita negara punya dipakai hutang dengan kekuatan ling setik dianggunkeun muka luar triliunan maju duit negara teu maju ulang tidak separulang kabeh kamari zaman dedet parulang kumaha negara emangnya negara deuk kumaha eta mah gawe doang pemerintah sidang gawe eta mah secara hukum doang kok bisa kos gitu sih? Cina datang ke urang, jokot duit timbang. Nah, udah sekarang mas saya mau tanggung beres saja. Urang bang kan anu ditekan, gue tanggung beres saja. Pokoknya bagaimanapun ya saya mau terima beres ya. Ini harganya sekian jas dikasih, tak. Artinya nama mereknya duit urang. Iya. Urang anu bodoh. Cina anu pangalintah. Beres tah. Atuh tah teh lain di kantongnya ada duit urang. Injil maju, alhamdulillah ya nama tuh maju balik ya nama itu masalah. Jadi orang lu bodoh perekonomian kuari gak sama hese sama rada hese kan hese macam gak harti lah orang lembur eta ge kuaing dibabarikeun bahasana mun dihesekeun mah ya bahasa-bahasa properti jeung banget atuh kieu mah teu ngarti aing ge kadang teu ngarti eta mah supaya babari doang bahasa aing dah nah kuari kieu kat Indomart Alfamart kabeh nusa nu Pak Haji anu emang nyana anu boga manajemen lain tanahna cenah tanahna ge eta teh disewa atau kerjasama ketika kerjasama kerjasama setahun lah beres kedua tahun mundur teu dieusia barang-barang nu nyana manajemen nyana nu ngatur nyana bebeja aduh bangkrut cek cenah ti bangkrut udah jual aja jual ku Pak Haji teh udah jual jual emang maksudnya ge dibeli ieu di maksudnya dia dibeli jual punya dibeli punya buah barang dibeli buat deh artinya nu ngatur manajemen barang-barang nyana baheula nyana boga pabrik urang zaman Pak Harto mah anu masarkeun ka kampung kuari mah nyana boga pabrik nyana nu ngajual parah Indonesia ieu keur jaritakeun kabangkrutan perekonomian Yahudi model kos kitu apa eta nu boga supermarket sa Yahudi apakah eta nu boga Indomaret sa Yahudi cenah Pak Haji kerjasama engke nama dijual ka jeung hukum hage nyana nu boga manajemenna apakah eta Pak Haji kerjasama nyahoeun kana taktik-taktik jeung cek bahasa urang mah nyahoeun kana barangna sabaraha carana kumaha moal nyahoeun bere nu boga manajemen nyana asal nu boga manajemen nyana nu nyana dan berarti gua geus dikuasai kan punya ekonomi tinggi itu dulu perekonomian datang ke handang kabeh dicokot punya anak kabeh dibawa ke negaranya nyeri atuh urang nyeri lamun urang nyaho kok bisa kos kieu sih sistem aya di negara urang komo kuari Cina datang ke urang nyieun pabrik nyana karyawanna nyana aya urang nonton deuk nanaonan kabeh karyawanna nyana didatangkeun ti ditu ka nyana urang nonton kan di urang ge loba nu teu gawe kok nyana kabeh sih dia tuh bahas sih tuh hese awas tak mulai tak sih ada tak sistem salah nah ieu keur carita memang kos ieu di negara lain negara Islam mah keputusan saklek dilugar atau kumaha ngeunahna otakna ahli ekonomi otakna ahli politik ya emang politik agendanya manusia demokrasi adalah kekuasaan pada masyarakat rakyat dong dijual kumaha masyarakat teh horeng nyana anu keur utar atur nyana nah ieu
lamun dipertanyakan bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri babari baik pikir mah nggak boleh, seharusnya laki-laki. Sedangkan kenyataan seperti eta memang dikondisikan seperti eta. Ada kumaha tuh aja ada kumaha urang teh terbawa set diajak seperti eta ku Yahudi, mau tidak mau kamu harus begitu. Asup ke pabrik lalaki keluar awewe weh kuari mah paranti pom cewek pom. Masya Allah atau kudu nama ibu bahkan lelaki itu bisa cewek cewek. Masya Allah kabeh kerja berat kontraktor awewe nimris tah perhitungan kan untung rugi perekonomian Yahudi mah lain urusan halal haram, urusan anak untung rugi lebih ringan wanita mah sebab lebih nurut, tidak pernah ada ugal-ugalan demo dan lain sebagainya. Maka dipilihlah wanita. Emangnya nama mengarahkan kadinya negara demokrasi Islam panas, sebab di negara Islam mah lain gitu kujana dibuat dibalik. Islam anti riba dibuat seperti supaya riba kabeh. Islam awewe teh menang gawe dibuat supaya wanita yang kerja seperti eta lah. Sadar urang kuari oh salah atuh negara urang wallahu a'lam. Sekedar jaritakeun kerusakan sosial. Tinggal ente bae nu milihna lanjut mangga teu lanjut mangga. Je cenah teh mah kula mah ieu mah tu bodoh ieu kumaha kiai bae. Nah lamun kumaha aing sia iuran ka aing. Aju kumaha tu iuran deui pokona. Aju yang saja aing. Aju kumaha tutuku kumaha. Atuh leuwih berat emang kos itu. Hese. Ieu keur carita eta kakarak. Sakit tuh. Sakit. Lamun dicaritakeun gegedena di negara. Marudah. Maka babari negara malah mun dikacaukeun babari sebab aya nu paham turun ka handap. Masyarakat bere pemahaman siap perang. Lamun aya jelema nu ngartina geus turun ka handap. Selama nu luhurna di momoyu urang kerja sama yu urang moal. Teu kieu bae. Mantap cek lagi tadi ge mani ngarti mani henteu. Tuh mani henteu kan? Eta emang otak saya sakitu. Embung di bab pinter teh embung. Di bab pinter teh embung. Mending bodoh belah cenah kiai. Betah cenah bodoh. Kabeh diskuariba perpolitikan Yahudi, perekonomian Yahudi, budaya geus jelas. Budaya batu geus jelas. Masya Allah. Makanan kuari geus makanan Yahudi kabeh. Minuman Yahudi. Mantap kuari beku banget. Ya Allah ya kan. Jati pasar Kemis tu boga pabrik aya anu Haji Hasan eueuh. Aya anu Haji Soleh eueuh. Cinglung. Egle. Dan lain-lain sebagainya. Urang batur. Duitnya nu pake busa nu utang. Ngan ieu urang mencari kerusakan seperti eta, tapi ketika carita kasuburan pangsuburna sadunia negara urang dikorupsi ti mimiti ku lurah ku camat ku bupati datang ka ku presiden datang ka ku ari teu beak-beak. Bahkan lain negara urang bae nu mengkorup di negara urang luar ge emas geus dicokotan ku nyana, logam berbagai logam besi dicokotan ka uyah-uyah dicokotan, geus mah hasil laut dicokotan, minyak dicokotan. Masya Allah sakitu urang nyaho emas meleg-meleg ku Amerika, minyak itu kene dan lain sebagainya. Sugih kene. Aturan pulau dijual pangku salah seorang sugih kene. Urang mah teu jauh pulau nu mana, kabar doang. Ieu teh jauh ku sugih-sugih da. Urang lamun naik kapal helikopter, mantep sekali-sekali coba ge. Emang kieu osok, lain osok can orang aing ge. Tapi lamun urang ke Malaysia. Ke Malaysia kan lewat Indonesia. Ningali kan ieu pulau-pulau ini, Masya Allah. Sugih aing cek urang teh. Cak hate. Pan sugih aing atuh negara aing. Asia babari dahar hese. Negara sugih tapi dahar hese. Kos gitulah.
disebutna ieu itik mati di lumba